ayah takdir dan datang nanti Gusti Allah. Jeng ayah pamundut, pamenta di jujunan lebat anjing kaca seumat kami. Sabab ia penting pisan ke umat kami. Naon anu ayah na di tempat dia, naon anu dilungsir ke Gusti Allah. Iya, anu bakal kadang ku anjing anu cari na di tempat dia. Allah Akbar, bari jeng ijin, bari jeng ngewa. Kami ini ngalang gesembung nuturkan kaya manusia. Tapi ku ayana ijin takdir datang nanti Gusti Allah jeng jungjunan di piwarang kami lebat nengka jasad manusia, jasad umat. Alhamdulillah kami tiasa lebat. Mudah-mudahan bari jeng kia bari jeng datang nanti ngewa kami, bika kesel kami, bika ijin kami. Mudah-mudahan ibu budak sing ayah rahmat nanti Gusti Allah. Amin. Tantos naga anjen ijit nyewa ninggalkan santri anjen anu calik enam lebatan ku kami nyata. Sabab naon kai ji dan pikang nyewa ku anjen kai ji lam dibutuhkan awa baik. Carua kami nyewa ijit di kemudang. Allah. Ngan kade amanah kami sate acan ngaguarkan hasil musyawarah jungjunan sareng kami. Amanah ka anjeun anu calikna sagigireun ti kami, sagigireun budak kieu. Wayahna anjeun meunang tugas ti kami. Di mana eueuh budak asupkeun kami ka eueuh anjeun. Geus aya bagian anak anjeun asupna kami ka jasad anjeun. Lain saukur kami jungjunan. Utusan anu datang nanti Gusti Allah asup ke anjing. Butuh na ieu tempat naon anu bakal datang ke alam dunia anu datang ke Gusti Allah. Pasti bakal aya beja lebatkan ku anjing asup ku anjing. Alhamdulillahirrabbilalamin hasil musyawaran kami sareng junjunan anu bakal ditepikan ku anjing anu sabenerna geus ditepikan ke anjing. Tapi ku naon diulang deui ku jungjunan. Wayahna anu mesti tepikeun ku kami saur jungjunan ka santri anjeun ka umat kami, wayahna ieu ulang deui. Naon anu bakal ditepikeun hasil musyawarahna antara jungjunan sareng kami tina cirina di alam dunya arek anggeus. Tina cirina Gusti Allah nurunkeun kana kuman panyakit wabah pi artina kumaha pikeun marangan. Sahur jungjunan hirupna umat kami manusia arana anu hirup kene di alam dunya. Aya 5 perkara. Nyandina 5 perkara ialah mun disalahgunakeun ku manusia ku umat kami anu hirup kene di alam dunya, pasti bakal aya babalasna ti Gusti Allah. Mantak diturunkan penyakit di alam dunia. Kuman pi artinya nanu ratna ke jasad manusia. Ia ayah sangkut taut nasaran. An bakal dikeluar ke kami. Hasil musyawarah nasaran jujunan. Kaiji. Dimana manusia, dimana umat kami, dimana hiji kaum. Anu geus teu boga kaerat dina masalah cina di alam dunia. Geus loba perzinahan, geus eueuh kaerat dina ngalakukeun perzinahan, geus eueuh kaerat ngalakukeun kana kumpul kebo. Geus aheng ieu alam dunia. Ku manusia anu ngalakukeun tina cina. Geus boga rasa kaerat. Kakandungan di luar nikah geus teu boga kaera. Ieu jamana mantak pantos diturunkeun ku Gusti Allah. Panyakit ka alam dunya perantarana malaikat. Kuman wabah anu diturunkeun di alam dunya ka manusia. Allahu Akbar.
Ralak bukan Cina. Ditempok kubabaturan anakku manusia diramekan anak Allah wakbar disebut semoga kaya tak iya cerita turunan penyakit Gusti Allah. Kumaha kenumbalan anak urang di kampung urang Allah wakbar hesek kenumbalan anak. Minta anak Gusti Allah ya Allah akad ya penyakit angkat ya wabah. Ari manusia ada terboga kaeraan ngelakukan karena Cina. Ari kumaha ngangkat na Gusti Allah. Ijidna karena makhluk na Gusti Allah ninggalan di terboga kaera Allah. Wabar eta kaiji ciri. Dari kiamat na ya Rab dunia. Akhir na ya Rab dunia. Kadua naon ieu teh pelajaran nu sabenerna geus diturunkeun geus dibajakeun ku junjungan. Ngan urang pararoho dina geus lila. Kadua di mana aya hiji kaum? Lamun dipiartikeun anak ustad ari kaum ayeuna teh lamun piartikeun anak negara sarua keneh. Di mana aya hiji negara? Pangisina manusia salah kuna umat kami saur cuncunan. Lamun geus ngaruksak tina dagangna ku hiji timbangan, timbanganna dikurangan tah ieu. Anu ngaruksak kana timbanganna dikurangan tina hasil dagangna eta manusia umat kami hirupna di alam bakal diturunkeun bencana dina ku Gusti Allah tina halo dona iya. Moal aya hujan. Sedangkan sahur jungjunan di mana umat kami anu ngalaksanakeun anu dagangan anu jujur eta bakal dihijikeun sareng kami ke di akhirat bakal dihijikeun jeung para nabi mata kese nya manusia anu jujur. Iya jamana ayeuna teh. Geus diraruksak timbangan anak manusia anu daragangna hidupna di alam dunya. Geus eueuh anu jujur kana timbangan. Anu aya dikurangan. Kade keurang aya di tempat ieu. Ulah wani-wani ngurang kana timbangan sing jujur aja. Sabab kajujuran eta maranel mangalaksanakeun kana dagang, timbangan eta jujur bakal diicikeun di akhirat jeung para rasul jeung para nabi. Allahu akbar. Berat ngalaksanakeun sabab aya iblis tukang ngeuna. Anu katilu, jakatna hirupna manusia, hirupna umat kami di alam dunia. Sedangkan jakatnya wajib bikin anu manusia, anu mana manusia, anu mampu. Dati desekin ku Gusti Allah. Nah manusia berat ngalaksana kana jakat. Anu si wajib ku Gusti Allah. Jakat aya dua, jakat mal jeung jakat pindera. Eta oge keunu mampu anu teu mampu mah teu nanaon. Tah, ieu kaalaman di alam dunya geus loba manusia anu teu jakat mata. Pantes kamari teu diragrageun, teu netes cai hujan ka alam dunya. Naon sababna Gusti Allah ngaragrageun neteskeun cai ieu ka alam dunya? Kukanya Gusti Allah na lain ka manusia na anak ka binatang Allah Akbar. Lamun saeusina ieu alam dunya manusia angkul moal diturunkeun moal dicacrakeun cai hujan ka alam dunya. Saking kanyahna Gusti Allah aya binatang ciptaan Gusti Allah. Rag-rag cai hujan
kurang kebagian manusia hidupna di alam dunia anu pinuh ku dosa. Allahu Akbar. Eta anu katilu anu kaopat. Di mana hiji kaum, di mana umat kami anu hirup kene di alam dunia geus teu nurut kana perintah Gusti Allah jeung rasulna. Nabakang naon anu diharapkeun ku Gusti Allah dilaksanakeun ku umat kami, naon anu diparintahna anu diulahkeun ku kami jeung Gusti Allah dilaksanakeun ku umat kami tadieu. Contoh keur anjeun geus aya hirupna manusia di alam dunia Cina jeung India. Arek ngancurkeun kana naon patekadanana ka Gusti Allah jeung rasulna. Arek mempar tina kaimananana ulah iman ka Gusti Allah jeung ka rasulna. Iman kana pangeran manehna ancur negara. Tempokeun ku anjeun bakal ancur ieu negara. Bahkan dihinakan ku Gusti Allah, bahkan dirabuk ku musuhna eta negara jeung hartana bakal dicokotan. Allahu Akbar. Mudah-mudahan dulur urang anu dikakaya ku manusia anu imanna lain ka Gusti Allah tina pategadanana nyembahna, Allahu Akbar, sing tere dianjurkeun ku Gusti Allah. Amin ya Allah. Amin. Sing boga kanyeri marane sama beta dulur urang. Contoh ayeuna nu aya di Cina, Allahu Akbar. Geuni pilihan ku Gusti Allah di negara eta mah anu Islam, anu Muslim, anu iman ka Gusti Allah, anu mangeranna ka Gusti Allah, diselametkeun ku Gusti. Tade, urang kajenting, urang ayana cicingan tina Islam, namun imana urang kurang, bakal keterapu penyakit iya. Anu turun ke Gusti Allah. Eta anu kaopat anu akhir, di mana hiji kaum, di mana hiji negara, umat kami anu hidup kena di alam dunia. Di mana penguasa, di mana lu dijadikan anak pemimpin khalifah nah di alam dunia. Lamun geus teu nurut kana Al-Qur'an. Lamun teu sajalan jeung Al-Qur'an. Lamun diguguna ku hawa nafsu bae bakal hancur di alam dunia, bakal hancur ieu negara, bakal papasehaan ieu hayat negara. Contoh di negara urang nyata. Lain jeng batur papasiaan papada urang ulama jeng ulama siling gorengkan. Pengikutna ulama jeng pengikutna ulama siling diperang, siling rame, siling gorengkan. Nah iya contoh anu ayah di negara urang, Allahu Akbar. Iya anu bakal deketna akhirna zaman anggesna di alam dunia tinalikan ku anjeng wabah anu bakal turun naik ke alam dunia tilu kali deh anu akhir bakal ngancurkan ya cuci maju. Tinggalikan ku anjur. Mudah-mudahan naon anu geus ditepikeun ka anjeun hasil musyawarah kami sareng junjung ditepikeun ka anjeun sing aya hikmahna. Amin. Ada. Gusti sabar. Dan kami pada tumaroslah anu sagigireun kami caritna. Pada didapatkeun ka anjeun mangga. Itu sandua anjing. Zok nyobaan baik asukun anjing ya.
anu kamari dong apa kan berarti putusan ayeuna. Ulah sieun anjeun asa kumaha awak karasa. Aya kami sakikeureun anjeun. Tat, mudah-mudahan hasil musyawarahna kami sareng tujuan anu geus tepikeun ka anjeun nya tat. Mun mun. Dina kahiji tina perantara manusia anu ngalakukeun cina ieu di alam dunya mantap turunna ieu wabah ka alam dunya. Geus teu boga ka era sifatna manusia makhluk anu suci makhluk anu mulia dimulyakeun ku Gusti Allah tapi hina. Kalakuanana. Kadua tina timbangan. Katilu tina masalah cakat. Kaopat dina naon? Anu kalima nurutna penguasa pimpinan khulifati sajalan jeung Al-Qur'an. Mudah-mudahan keur urang mah kajenting geus araya keneh di alam dunya geus nengar kabeh ka manusa ayana. Mudah-mudahan sing kuatkeun iman urang. Amin. Tingkatkeun katakwaan urang jeung kataatan urang ulah dijauhan Gusti Allah. Ibadah ka Gusti Allah naon anu diparintahkeun ku Gusti Allah ulah dilempak ulah dicawan ku urang. Amin ya Rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah mudah-mudahan naon kareupna bakal aya hasil musyawarah sareng cungcunan sareng hadirna kami alhamdulillah mudah-mudahan naon anu geus dicaritakeun ka kami tadi tadi sing pancing ieu budak di tempat ieu. Amin ya Allah. Sami sakali ge diridoan ka kami. Amin. Amin. Tos sakit nyata. Mohon teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.